Wow. Barsun, Baraya Sunda. Hayu urang mumule basa, reueuskeun duduluran, raketkeun babarayaan. Biasa aya gedang euy. Geus arasa ngali ka kitu mah. Lucu banget. Oh, ieu tuh geuningan leubeut tah. Barisan arasa lumayan. Petiseun lah gitu. Ah, lumayan jeung di imah keur metis. Toa dikulub oge pake cahaya sama. Mantap. Murah di bulan ayeuna nya, bulan ayeuna bulan bubuahan. Bro. Daun amis teh kancing manis atau naon cecenet? Cecenet. Ngeunah ya nu kieu. Oh, cecenet nya. Ulah nempo di jalan eta di sisi jalan bubuahan. Ini eta. Nah, bubuahan wae. Ah, eta mah tidak cau naon. Kilu teh nih. Dulu itu si Agi naon. Dasar si Acun. Tulungan aing turun. Keur naon? Nah, nya. Ah, tulungan turun. Heuh, keur naon deui di dinya. Saha nu nitah naik ka dinya? Pan kudu tuak teh supaya. Ayo, tulungan ayo turun. Tulungan. Ayo burung urang ngalak gedang. Aduh. Ayo buru. Aduh, naik bisa turun tuh bisa ya. Atuh. Tulung, tulung, buru atuh aing turun. Ah. Aduh, buru atuh. Baik, itu bisa turun. Buru, buru. Beger sugan. Bukan nu beger tuak teh teh. Beger ke pakokolot. Eh, tolong. Ngajol atuh ngajol lah. Heuh, sia atuh ngajol kumaha. Aduh. Bang. Ari cenah turun heula geus kolot ieu. Ari kita deui. Bro, bro. Ayo, buru. Buru-buru dekeun leungeunna, leungeunna dekeun. Ka dieu atuh. Jauh. Ah. Aki-aki ragrag. Lain cing. Raun. Pake naik ka dinya rek naon atuh? Eta. Naon? Tuh, kami goreng teh tuh hayang gedang, nempo gedang. Oh, tingali gedang. Oh, nya keur petiseun, keur kulubeun lumayan. Tah kene. Ah, orang kulub jeung petis keur sama. Tuh. Aduh. Pamolahnya. Pamolah. Aing aki-aki kieu mah sih kene eta tuh. Oh, kahayang. Teu biasana awewe nu nyiram mah. Bisa naikna teu? Coba eta. Bantuan Iya, iya geus teu bisa turun ya, sok naik we astagfirullah. Oh. Oh. Aduh. Ah. Ah, gesek we. Rong lah. Lah. Jeung eta jalingkat. Oh, satu. Ampun ya, sakit. Sok ala. Ala keur naon ieu baju oge. Wah. Ala. Aduh, turun aja. Sok, sok, sok. Nah, bantuan dulu, bantuan dulu. Aduh. Nya ka ulun ka dieu. Gedang tukang, gedang tukang. Nyorocok. Ampun. Beda ngalan nu kieu, urang ripuh. Aing geudian. Nah, ieu gedang. Tadi urang ngagulipak. Ieu supaya bisa cengkat deui, kudu ngadahar gedang. Oh. Anu mawa cilaka teh ieu. Lain, mun tadi eta kudu ngadahar gedang. Kok bisa ngadeg? Emang bener. Wah, ngadeg. Bisa ngadeg. Ngadeg nangtung gedang. Bisa dah. Ya. Saya kena rek di kumaha. Oh, cokot harita we. Heeh. Tadi pan turun sorangan. Heeh, teh hiji raja. Heeh. Kabogena gedang atah. Oh. Oh, mah nu kolot anas. Mun asa.